Ieu aa. Wah. Hoyong nyeblak ieu. Nyeblak. Nya tah, ieu ka dieu tah. Kana dirapud, tah anu di dieu. Oh, seblak. Rahasia gacor. Di dieu. Enak jigana. Yuk. Dina dirapud mah seblakna teh parasmanang. Parasmanang. Heeh, iya Pak tuh ngambil ya ka dieu. Iya Pak, iya nyandak ya. Sok sok. Nah, sok wae sok. Iya. Sok aku doaan. Lah alim neng mah yang sorangan-sorangan tah nyandak tah sorangan-sorangan wae. Iya, iya tah. Sok we neng ngumpul. Ih, iya enggal tinggal pilihan ah alim Sok seblakna. sok pilihan lah. Neng Iya aman, sok wae atuh sok eta tah pilihan seblakna. Geura ye. Iya Pak, ayo. Seblak ieu mah enak. Eh, kan cenah diet. Ih moal moal diet cek saha ih. Seblak NDR mah teu bisa diet neng mah. Pokokna mah enak sayang sagala dibawa. Tah ya ieu ieu jamu. Entos atuh. Nah, entos entos. Cenah diet. Moal diet, gagal diet, moal. Teteh, sekalian punya aku 3 bungkus. Dibawa pulang ya. Suka ah mau dibungkus nggak? Wah. Nah, aku naon moal wae. Bisa konsep nih. Ya udah, kasih aja teh bayarnya. Ah, bisa dibayar sekarang. Teh, oke wae uingna dibayarannya. Di uingna. Uingna nya teh. Oke dibayarna. Enaknya. Aku naon ah, juga nu banyak pikiran gitu. Teh enak seblak apa kumaha ieu teh? Enak, Neng. Ya. Kunaon ah teh? Oh, tuh kunaon? Bener. Enak nggak? Seblak NDR. Enak, cek neng ge moal gagal di seblak NDR mah. Ah. Enaknya? Ka mana? Kakek heula. Rek naon? Eh, papang. Tong lami. Jing, aku mah hayu aing mayar seblak eh. Wah, duitnya aya goceng itu nya sabarahaeun seblak gua. Iya, meureun jalanin ja aing ya. Cair cek aing ya. Ah. Ka mana itu lami-lami pisan? Ieu aya atos di mana meni lami pisan? Oh, neng tos kacai. Mah nya kacai meni sabaraha menit. Ieu seblak neng ge tinggal sakieu Oh, deui. pesen deui hoyong mana nih? Nu dibungkusna jadi kan? Jadi, 3 bungkus. Sok, Mau jadi. nambah deui enggak apa-apa? Enggak apa-apa. Bener? Bener, sok. Nah, ini mah ceria teh kunaon? Nya tuh. Kumaha kan? Pan mantap ieu seblakna. Ceria mah. Cek neng ge moal gagal di NDR Food mah. Ya, oi, nah keur naon mana di dieu? Wah, keur ieu we ngangin. Eh kilo. Kemana? Ya apa itu? Oh, yap. Oh, yap. Yap. Kemana Isal? Tah. Ka kebun durian Sang Hyang Bedil, Jo. Heueuh nya. Heueuh, pan ayeuna mah geus aya kolam renang. Villa. Si erek naon wae di dieu? Nya ulin atuh. Aing hayang kadu. Aya kadu. Aya. Renang bisa? Bisa. Naon deui? Glamping aya glamping pan. Nginep glamping. Heeh. Yap lah. Ah, euy, segala aya. Heuh, yap. Heula, ada resto, aya resto. Aya, resto ge aya tenang. Segala aya. Komplit aya mah Jo. Paragi taman budak ge aya. Alah. Yap lah. Mana ka jero? Heuh, yap. Aing teu boga duit euy. Teu boga duit. Heueuh. Heuh, geus ulah tinggal ngaluarkeun duit ya ngan anter we urang. Heuh, benar. Bener. Benar. Bener hiap. Heuh, Uang uang HS di glamping. Heueuh nya. Heeh. Yap. Yap. Kebun durian Sang Hyang Bedil ieu di Dharma Raja Sumedang ieu nya, Jo. Tinggal di kaluhur. Restona geus loba ayeuna mah, Jo. Di handap aya. Ieu kemana heula ayeuna maneh? Hah? Heuh, ya apa atuh ka mana we heula ayeuna mah? Ih, lobanya euy mobil ge babari ka dieu. Cing leganya. Oh, Jo, di ditu teh kolam renang, Jo. Kolam renang. Heeh. Ya pernah tinggalian heula yap. Ayo yap. Yap. Tuh, Jo. Aya saung duren, minimarket, cenah, musola, lesehan, glamping, toilet, resto, wah. Geus benernya. Komplitnya euy. Wahana bermain barudak deui. Ah. Ya, Heeh. ayeuna mah cuang kolam renang, Jo. Jo, anjay. Ya, tempat ngopi ieu di dieu mantap. Ih. Kolam renang. Di cai panas ieu. Iya, cai panas iya, Jo. Tuh, dua cai panas. Anjir euy. Iya mah kolam renang biasa tuh. Ah, aing. Aing rek ngeueum heula di cai panasnya. Oh, sok sok sok. Nagog heula di dieu tungguan ya. Aing disalin heula. Aing moal aja Sal. Tungguan. Seger Jo euy. Geus aing. Geus ah. Yap. Kemana deui ieu? Ka nyapa ninggalian itu mah taman bermain. Man. Ya, yap. Duh, Jo. Jo, Naon? Aing tiris euy. Kumaha? Ah, maneh tungguan lah di dieu atuh aing ka resto lah nya. Ka resto? Hah? Heug. Tungguan tapi nya. Heug. Tungguan lah di dieu tah. Heug. Aing sakedeung nya. Heug, ulah dia. Heug. Ka resto euy aing keur lapar. Nanti lele teuing euy si Pasal teh. Aing selapar kieu ya. Aduh. Asa? Ya. Oh ya tuh. Nah, hiji Sal. Naon? Naon? Dahareuna eta ngan sakitu. Heeh. Kadu, geus beak di ditu ku aing, Jo. Hayang. Hayang. Tah, eta. Oleh. Ing ngeunah Sal euy. Heeh. Lempennya. Siapa? Ngomong HS. Kagak lemping. Banyak. Buat ah. Yap, udah dihandap. Aing mah nganter teh nganter we bener ieu mah anjing teu dipangmeulikeun. Ya. Heeh. Siap. Ya, Jo. Tingali. Heeh, betah aing mah euy. Tuh. Itu pila tuh tingali. Heeh. Cing, pila na ge gagah, Jo. Glamping mah belah dieu cenah ye. Wah, anjing bener ngeunah sare euy ti Ibrahim mah. Baiklah teu dibere dahar ge. Sare-sare ngeunah meureun penting aing mah aing di glamping. Ah. Tungguan Sal. Wah, anjir euy lo banyak glamping nanya. Heeh atuh. Wah. Nya, edan teh, Jo. Heeh, iya. Wah, ieu lamun tiuna ieu isuk-isuk edan, Jo. Mantap pokona tah. Aya nu ngagayot ke sagala. Heeh, pan. Aduh, anjir. Tuh, glamping tah. Ayo sian eta mah. Belah mana nu kosong nyebutna tadi teh? Pang? Nginep di dia? Di dia. Masih ricung. Aneh anjing ngomongna. Ih, nah aneh ngomong sih mah pernah. Ah, bukan. Sabaraan. Sabaraan? Hoyong. Magang. Hoyong. Heeh. Ya. Yuk, Jok. Yuk. Yuk. Sabaraha? Entos we, gratis, Mang. Goblok. Aduh, oh, bikin ke urang piceun. Yo, bawa. Udah. Nu mana teh glampingna aing geus dulu ya. Ya ayaan euy. Ya, tadi mah aya cenah nyebutna teh nu kosong, Jo. Mana? Aing geus dulu ya. Tah. Iya gitu. Iya kosong mah, Jo. Oh, heeh. Cicing heula. Aing maneh bener Jo teh mau duit. Hanteu aing teh boga duit. Teu mau pisan. Hanteu. Aing kayak salatnya. Anjing aku marah rasana si eta euy. Aing mah nganter teh nganter wungkul ieu mah anjing. Balik keueung aing. Ah. Nongkrong di dieu ah. Ini si Faisal goblok. Dulu itu si Ajo euy daekan. Dititah nungguan teh bener aya. Yo. Yo. Ya. Ya. Udangnya aing lapar ya. Angka resto Jo. Nyeri. Naon? Nyeri nyeri. Aduh, perut aing nyeri. Iya, oke nyeri. Siap. Yuk, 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 anjing. Nah, jangkung eta. Aduh, nu ngomong aing labuh. Labuh kumaha? Salah aing puting aing saya di desa. Anjing mun ragu mah teh nya. Sia teh gasan anjing mun teu ngajak ka aing. Bohong, nganter teh nganter wungkul aing mah anjing. Ye, pancena teu boga duit. Heuh ya panter wae mah urang ka resto Jo lapar euy. Najis lah. Bagian itah kayak nganter-nganter wungkul kamu ka resto aing dahar wungkul sorangan maneh nya. Balik Nah, kemana Jo? Mantog aing malah dahar di imah. Nah, kadinya geuning pan kaditu. Ngomong atuh teh tadi goblok. Ditu kita balik mah. Nah, mau nganter lain ke resto. Moal lah. Bukan anjing urusan kayak tanah anjing jalan mah teh. Ka aing nyiksa anjing ngabibita. Ngeri hantu anjing nyiksa si anjing. Anjing balik anjing.